Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillah fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ayyuhallazina usikum wa nafsi bittaqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Pengurus Masjid Al-Ihwan anu kusim kuring dihormat para bapak, para ibu jemaah panguasan Masjid Al-Ihwan sami-sami dihormat, mudah-mudahan sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur urang sangakeun ku Allah Subhanahu wa taala kersaning kudrat irodat mantenna urang sadayana. Biasa riungkempel dina raga urang saya ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang nyaeta milalul ilmu. Shalawat sinareng salam mugia ditetepkeun curahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna. Mudah-mudahan urang sedaya kalbet umatna anu kenging syafaatna. Para bapak, para ibu sarta acana panguasan supados ageng barokah mangga urang. Kawitan heula ieu panguasan dibuka kuasaan basmalah sareng urang niatan calikna di ieu tempat seja itikaf taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikaf fi hadal masjid taqarruban lillah madumtu fihi sunnatan lillahi taala. Terus aku mah biasa urang sadaya urang munajat ka Allah bil khusus kanggo simkuring sakeluarga, kanggo para bapak, para ibu jemaah pangosan anu aya di Masjid Al-Ihwan. Pada umumna kaum muslimin wa muslimat anu aya di leuwih saeng panyalahan sukaherangna Indonesia oge di mana bae, mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah taufik magfirah rahmat ridhona fadlahna barokahna Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang disehatkan jasmani rohani di dunia akhirat. Utamina mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun ku Allah, hamba Allah anu solihin solihat, hamba Allah anu takin, hamba Allah anu bahagia dunia senareng akhiratna. Wargi-wargi urang sadayana anu nesat ayeuna pasian cocobi boh teu damang lahir, teu damang batin. Pabesus atuh kanggo pajenang terus ibu kokom amin terus nyi dede oge CN sabae nu oh Kang Udungnya, Kang Dudung Dudung om ya sabae nu teu damang nu waktu ayeuna urang doakeun mudah-mudahan Allah nyabut kana panyawatna gentosan kesehatan, mudah-mudahan eta teh damang teh sing janten kiparot kamu dosa aranjeuna. Ibu-ibu anu hamil mudah-mudahan sehat ibuna. Oge pamemeh teh teu damang nya ibu kokom mana nya mudah-mudahan nya aya tulisanana ya deui tampil deui rajin deui jang pipih tulisan deui. Mudah-mudahan sebatan nu hamilna Ibu Nur, Ibu Neng Yuli, Ibu Dede Hamidah, Ibu Sinta, Ibu Siti Aisyah, Ibu Aisyah terus Ibu Rati, Ibu Siti Habibah, Ibu Hani khususna di sebatan namanya umumna malah ibu-ibu nu haramil mudah-mudahan
sehat ibuna murang kalihna, dijaga diraksaku Allah, tanamkan keimanan dina hate na eta murang kalih keimanan ka Allah ka Rasulna, waktosna salamat. Ibuna murang kalihna, utamina murang kalihna, jantenkeun murang kalih pameget soleh, istri solehah. Urang sadayana neraga milari ilmu oge para putra putri urang putu pangintarnya dua urang, mudah-mudahan bawa di sekolah pesantrena di masjid talima, mudah-mudahan Allah maparin ke urang sadaya ilmu anu manfaat barokah, tamina urang duriah urang dijantenkeun ahli ilmu ari kasaean. Salajengna urang sadayana nyeraga milih pekasaban tukang dagang gangi buru kulina nungang urang, mudah-mudahan bukakeun pekasabanana Allah mapan giji jembar luas barokah, oge mudah-mudahan ku eta sawirizga urang saya dianterkeun kana ridona Allah, surga na Allah. Karuhun-karuhun urang sadaya nu parantos mulih ka rahmatullah wa bil khusus anu anyal keneh pa dede nya, mudah-mudahan ngapapkeun di masjid, mudah-mudahan di alam kuburna ditampi manis lama di hamba dosana digelegakeun pangguranna pasian nikmat kubur makbaron jantun rodun nindiran jana pamaksa dan urang usai mung Allah bangsa dunia bangsa erat. Mudah-mudahan Allah ngobrol tamina urang sana dibahagiakeun dunia sakaratna bi barokati mi Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila dhotin nabil mustofa mamadin sallam wa jani wa dunyati wa sabil kirami syai'un lil alaumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jami'il anbiya'il mursalin wal fasidin Sayyidina Abu Bakar Siddiq Umar bin Khattab Utsman bin Affan bin Karamallahu wajhah wa sahabati radhiyallahu anhum wa tabi'in wa tabi'in summa ila ulama wa musannifin wa sa'd wa salihin wa malaikatil muqarrabin wa sa'd ila sa'd wa qali jan qaddas sirhu ya zibon subana ya yoya ya muhammin ya hajin mustafa ya jendang saya pidaya dengan doa jangan anak yang datang aja nak kaya yang jadi karun. Bawa dunia bawa mana panu misalnya memang belum saya Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Summa ila ruya baina wa ma wajadna min masbahat min masarir wa ma ghari wa ya ususan sebatan ibu atuh mangga karun-karun ngawakapkeun dia tempat ya Allah karun-karun sih. Oke para ibu nan besok nyimpen bahariana mingguanan mudah-mudahan bawa barantos mikorma tampi iman Islam dalam kedesana. Allahumma bilau marhamu ma bimwa panum jalan fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana syahdi bi wa syashfi asfi asfi nu teu damang tadi sebatan anta zabi la sipa kasipan la yul gori kasama al-fatihah.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna na'udzubika min judil bala wa darki syaqqil qawmi. Allahumma ansurna fa innahu nadzin wa abtalana fa innahu nadzin wa akbir lana fa innaka waram fa innaka min warzuqna fa innaka wadina wa na yumin qawmi do amin. Anu ka Mekah ya Bu. Mudah-mudahan jang Roni jang kita Bu Bidan oge Ibu Emi 15 itu Mbak Ade siapa ini Bu Roh kamarnya sarehatkeun tiasa ngalaksanakeun haji anu surat rukun wajib-wajibna nya anu makbul makbul mabrur tiasa ini pemaksaan urang saya nu panas kas mudah-mudahan ngomongnya. Allahumma inna sawadana min nabiyyika wa min ummihim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga ibu anu masak ini bumi kene mangga urang bari ngabuburitnya santenan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waharamun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Waharamun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Hatta iza putihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabi yang silun. Hatta iza putihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabi yang silun. Waqtarubal wa'adul haq فَإِذَا هِيَ شَاهِصَةٌ أَبْصَارُ الَّذِينَ كَفَرُوا يَا وَيْلَنَا قَدْ كُنَّا فِي غَفْلَةٍ مِنْ هَذَا بَلْ كُنَّا ظَالِمِينَ. Tabununa min dunillahi hasbu jahannam. Inna huwa tabununa min dunillahi hasbu jahannam. Antum laha kana haula'i ayatan ma waraduha. Wa kullun fiha wa hum fiha la yasma'un. Wa hum fiha zafirun
سبقت لهم منا الحسنى ibunya itu telanya di hurna tekang eureun dari remanya baikan ewi innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anna mub'adun يَسْمَعُونَ حَسِيسَهَا وَهُمْ بِمَا اشْتَهَتْ أَنفُسُهُمْ خَالِدُونَ الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون نطوي السماء كطي السجل للكتب يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده إِنَّا كُنَّا فَاعِلِينَ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ إِنَّ فِي هَذَا لَبَلَاغًا لِقَوْمٍ عَابِدِينَ إِنَّ فِي هَذَا لَبَلَاغًا لِقَوْمٍ عَابِدِينَ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون
adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilahin. Wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilahin. Qala rabbikum bil haq. Warabbunar Rahmanul Musta'anu ala ma tasipun. Warabbunar Rahmanul Musta'anu ala ma tasipun. Bismillahirrahmanirrahim. Haramun sarang haram. Ala koryatin kaijik kokoryah ke kampung. Ahlakna ngaruksakeun kami ha ka qaryah. Uridu ngamaksud kami ahlaha ka ahlina kampungnya. Anahum sayaktosna ahli qaryah la yarjiun balalik lana zaidah. Baralik itu ahli qaryah. Hatta sehingga indah putiat di mana dibukakan naon majuju benteng majuj ya juju naon ya juju benteng ya juj wa majuju sareng benteng majuj ya juj majuj wa humaritu jama jalma mingkulli ada bintina saban-saban tempat luhur yang silun lungsur gagancangan waqta roba sareng caket naon al wa'du wa'du janji al haqqu anu haq tegasna poe kiamatnya na jalain mah paizan dina waktu waqta robil wa'du hiya ari kisah sakhisotun eta ngaburleng naon absorul lazina panon paningali na jalma kafaru anu kupur ya duh wailana kacilakan abdi sadaya kod gunanya tanah ayah abdi sadaya fi goplatin dina kapohoan resepnya sawah ya tukang tani tukang dagang resep da min hada tina ye poe tukang tani resep nepi ka kolot di sawah tukang dagang resep kolot di pa sar kade tapi si kasebat ieu ye. Balkunna barikta ya abdi sadaya dolimin eta dolim kabeh innakum sayaktosna ranjen wama sareng perkara tabuduna nung ibadah naranjen kana perkara min dunillahi tisalian ti Allah eta sobu jannam suluhna naraka jahannam na'udzubillah gusti injaukeun antum aranjeun laha kana jahanam waridun eta bakal daratang arasup kabeh naudzubillah gusti laukan haulai aliyatam ma waraduha laukan lamun tema aya saha haulai ieu anu ieu pirang-pirang patekong anu diimbahdahan anu disembah aliatan enta pangeran mawarodu mual asup eta alihah patekong patekong hakana jannam hakana jannam mual asup eta patekong kana jannam wakulun masing-masing tinu ibadah jeng nu dibadahanana awas wakulun masing-masing tinu ibadah abid wa mabud sareng di ibadahan nananya jelema oh bapa anu nyembah kana patekong jelemana jeung patekongna nu disembahna kulun teh nya bihadina janam kholidun eta langgeng kabeh gusti naudzubillah ya Allah
lahum tit lahum eta tetep pikeun anu ibadah piha dina jahanam jafir risora anu ngabangingik ceurik ngabangingik cora anu ngabangingik nalangsa nya wahum itu abidin piha dina jahanam la yasmauna teu ngadenge jalma naon anu ngibadahan teh mah ngadenge ka suara anu lain sabab ku ngagotrokna naon neraka jahanam ge geus ganeng Gusti Allah taudzubillah innal ladzina sabaqat lahum minnal husna innal ladzina sayaktasna jama sabaqat anu mayuhan anu mayunan lahum kalazina minna ti abis daya naon al-husna kasayan al-husna gitu al-husna kasayan ulaika eta tepikin jaman-jaman sabakos ya anhatina itu janam mubadun eta bakal ditebihkan tan gawe alus mabu geningan ditebihkan la yasmauna muang adengi itu jama-jama nusaya temu hasisaha kana sorana jahannam wahum itu jama nusarete sabakote ya kadinya pi madina perkara istahat anu mikapalai naon angpusum salila sarirana jalma nusarete tina pirang-pirang kanimatan kholidun eta langgeng hayang naon bu apel naon nuntuk abdi dunya teh nya aya buah anu hargana miliaran hiji gusti teu kabeuli dalam dunya mudah-mudahan we alam akhirat mah nya la yajunu makam wasadihum ka itu ladina sabaqat naon apa juga kaget al akbaru anu ageng wa tatallaqo bal nepangan hum kaladina sabaqos sal malaikat tu malaikat bari ngomong malaikat teh nya ngomong kieu hazari te eta yaumukum bayaranjeun allazi anu kuntum ayaranjeun tu aduna dica dijanjikeun aranjeun tah di alam dunya teh cenah nya capek ka pangajian bari ngaluarkeun duit da pangosan mah minimal 2000 engke mah bu digentian engke mah yang naon ibu teh nya ieu tah nu dijanjikeun teh nya capek ka itu ka diungkrah inggeun kana pangaosan nya sanajan nunutan ge diganjar na pangajian mah teras naon mana abie teh hazari ye yaumu kumul ari kuntum tadun ye yauma dina poean natwi nilepan kami asama kana langit ditilepan ku Allah langit bu katoi sijili seperti nilepan malaikat lil kitabi kana pirang-pirang lembaran kana bukunya ditilepan kumaha we buku barudak ditilep nya langit teh kitu buku Allah dilepan kama seperti perkara badana ngawitan kami au badana ngawitan kami awal khalqin kana milina makhluk nuiduhu ngabalikeun kami hu kawal khalqin wa dan jadi wa dan kawan janji alaina berat ka kami inna sayuk kami kunna ya kami fa'ilin etanu migawe kabeh cik Allah wa qada katabna nyatana nuliskan kami pizzamuri dina kitab jabur mimba didikri tisabadana zikri nyata dina lohil mahfud yaitu ibu amana dikir teh bimana umil kitab dina lohil mahfud nuaya di Allah subhanahu anal ardo seaknas na bumi yari suha ngawarisakan ardo saiba di hamba kami asolihun jalma jalma nusaroleh gening bu geningan ardo te diwariskan nanti ke jalma naon soleh urang bunya lain kunci para retet lain walakon katabna nyatana ngesta
Inna fi hadza sayaqna ieu Qur'an teh la balagon eta nu nepikeun liqaumin kajal kaum-kaum abidina anu ibadah kabeh kana kasayan wa ma arsalnaka sareng teu ngutus kami ka kanjeun illa rahmatan kajaba rahmat teh Muhammad rahmatil alamin napikeun sakabeh alam tegasna alam manusia alam jin kul ucapkeun ku anjeun Muhammad inna ma yuhasakna di wa yuhan sa ilaya kami annama ilahukum sayaktosna pangeran aranjeun ilahun eta pangeran wahidun anu sahiji pal antum naranjeun muslimun teu baralik pal antum muslimun naranjeun kitu muslimun baralik kabeh fa in tawallu maka lamun ngabalieur aranjeun andalika tinu itu teh faqul maka ucapkeun ku anjeun azantukum maka mere nyao kami karanjeun ku perang ala sawaina pun kana sarua wa in adri te apal kuring akoribuna deket ambaiduna jauh naon ma perkara tu aduna nur cawis genaranjen tinadabnya te apal deket jeng naon jauh naginya inna usyaktus Allah ya lamu ningaran nembra kana dohir kana tetembrakan minal kolitina ucapan wa ya lamu sarang uning Allah makana perkara taktumuna nu nyarumputkeun aranjeun rek ditemrakeun nong disumputkeun geus ka Allah mah ku Allah mah ku ninga wain adi sareng teu apa kami lalu boa-boa itu perkara teh fitnah tuneta fitnah lakum pikeun aranjeun wa mataun sareng pang bubunga ilahin nepi ka beakna jalaranjeun ka maot nya inna ilahi wa inna ilaihi rajiun beak nya kul ucapkeun ku anjeun Muhammad Rabbinun pakeran abdi hukum ngahukuman Gusti billaki kawanake wa rabbuna sareng ari pangena saebi sadaya ar-rahmanu etanu bageran almustanu anu dipenta tulung alama kana perkara tasipun anu nyaripatan aranjeun kana perkara beres kadinya ambiya teh nya mudah-mudahan dideresna ieu surat al-anbiya urang sadayana kenging magfirah rahmati Allah subhanahu surat anbiya ka urang nyepatan keng mudah-mudahannya di Allah jaya ya Allah surah Allah wa haramun pak haram alal qaryati ahlakna ka hiji kampung ahlina kampung ngaruksakeun geus diruksakeun ku Allah yayun balik baralik eta kampung teh ka mana ka akhirat dikembalikeun deui ka dunya moal bisa lamun sanajan naon menta cerik naon ngajerit ke nya geus di naon geus di alam akhirat mah tinggal naon tinggal ngabalitungkeun cenah sia bongana nya maneh teh ku kami baroto diruksakeun ahlina kami maraneh naon baradegong cerik ngajerit oge menta naon balik deui moal ku Allah teh mal mungkin kembali deui tinggal naon tinggal nungguan naon perhetangan teh yaumul hisab teh apa mumpung ibu dipikir-pikir mah urang teh nya di alam dunia teh teu lila bu tapi dibere naon dibere ripusak kedeng teh asa lila nya bu nya hayang naon minta teh ka Allah yang segala aya we hayang segala beunghar diberaan naon timimiti beuntah nepi ka peureum deui teh nya beuntah deui teh naon dunia teh dina otak teh nya palakeun mah ibu Allahu akbar aya nya keur urang sadaya bari naon urang ibadah naon lerewo lerewo deh ka Allah kitu ceuk Ibnu Athaillah mah kitu ijtihaduka pima duminalaka wa taksiruka pima tuliba minka dalilun alantimasi basirotika sungguh-sungguh na anjen karena perkara anu geus dijamin ku Allah rezeki mah geus dijamin ku Allah teh
wa mamidab batin bi arilar giruha. Tapi lalawa warna anjeun kana perkara nu can keng jaminan nyaeta surga jeung surga urang teh naon sok lele eta teh lolongna hate anjeun lolong sok urangnya bar di mana begitu bentak teh udang naon sare nepek peureum teh nu dina otak teh naon dunia oi nya duit-duitnya nah ari kana salat nya karena amal saya geus duhur geke masih kene naon awal duhur naon heula ngamut teh heula kurang eta naon can parat ieu sedik deui macul can ieu ten deui dagang ngiloan minyak ngiloan ieu can ieu nya ke heula can naon mawal kene awal kene karena akhirat mah loba godan lagi nya. Nah, iya naon tah sadar-sadar teh hata ida buti hate cenah sehingga lamun dibukakeun mah benteng Yajuj jeung Majuj tah eta teh cenah geus deukeutna naon engke walhu alam teu apal nong euy urang ge euy ge geus rek deukeut ka kiamah eta teh Yajuj Majuj teh dina ieu ge tuh wadalika ari itu teh qurbul kiamah deketna kana poe kiam. Wahum jama-jamin kuli hadabin tina tempat-tempat luhur teh yang siluna naon tarun baik gancangan. Waktu robang wadulaku paina hiasa khesotun absorul lazika waktu robah sarang deket naon al wadudja nu dijangin al hak nyata poe kiamah teh geuning deukeut. Tah di mana geus deukeut poe kiamah mah, Bu? Paidan hiya ab sakhisatun. Dina waktu geus deukeut mah nya panon-panonna jalma-jalma nu kapur teh tah ayeuna mah saladar. Geuningan naon deukeut kiamah teh nya? Tah geuningan hancur dieu dunia nya tereh. Nah, karek we naon? Terbelalak nya mata natenya sadar ku Allah. Duh, kumaha eta naon jalma nu kupur teh? Ya wailana, duh kacilakaan abdi sadaya. Qad kunna aya abdi saya di am dunya teh pi goplatin dina po terlena ku dunya. Hebat atuh sihirna dunya mah bunyi manis. Sirna dunia mah kajenteng capek oge urang teh nya dunia mah bedas nya benas maen bedas nya da eueuh ka capek kana dunia mah nya da naon bedas teh ya sihirna dunia mah nya beda jeung naon jeung kana ka sae saean arebe nya geus ieu ge geus lungse genong nya ngasupan eta ngasupan naon gehu jam 10 teh da bedas we da geus tunduh ge naon cilok kuat ya nom bedas beda beda aja ngaji atuh ngaji salamar ya geus nundutan geus naon mumpi euy aduh kiroatul gehu kitu eta naon. Nah, tapi urang teh nya ketik-ketik alhamdulillah tiap naon, tiap masjid aya pengajian teh deugeuy nya. Naon dalem teh ieu mah? Bener. Heueuh lah. Eta naon bedas teh nya. Dunia teh nya tanagana teh mun nya. Tah sehingga naon. Tah kitu. Duh, cenah ceuk ieu ya, ulah kaasup lah urang mah nya. Jalma kafir ieu mah kacilakaan jeung nya. Taduh kasihakan ayah kami di alam dunia teh dina po min hada tina iya po nyeta poyan kia kehancuran kiamah di mana na di balik di baletangkeun sagara amal urangnya
Bal kunna dolimin, baik ta aya abdi kami sadaya cek jama kafir dolimin eta darolim. Anpu sangat dirinya nya kunaon ngabohong bitak dibina cek jama kafir teh ku ngabohongkeun abdi sadaya ar-rusula ka pirang-pirang rasul. Bohong ah cenah aya baas aya ieu geus podar mah podar we cek jama kafir nya padahalkeun mah paeh teh awalna naon kehidupan tah bagjana teh tergantung di alam dun ya di pelak tah nya ieu teh bu ah jama kafir teh kulantaran teu percaya ka utusan ka para rasul nyaritakeun bakal aya nya poe kiamah hisab jeung ah cenah bohong nya tangke mah dina geus kajanjian na mah geus datang ieu na mah manehna teh ngarasa naon ngarasa kaduhung matak ai kaduhung mah tara tiheu ngan aya cen euy kaduhung teu lah teh bi euy pokoknya sok kadung mah sok tipaneuri. Cing Mang Kamal jeung naon kadung teh aya nuntun domba ditubruk. Aduh Allahu Akbar lah. Tos. Ah ieu naudzubillahi min dari kurang alhamdulillahnya maka kurang geringnya adina gua bobo alhamdulillah ja'alani min umati Muhammad segala puji bagi Allah nyata nunggu sengaja dikin abdi tireng-rengan umat kangjeng bahkan Nabi Musa ku kehebatan anadi dina Al-Quran nah hadis umat Muhammad eta Nabi Musa yang jadi umat Muhammad dekat ku alus naknya tah iya. Nah, alhamdulillah orang tanya suatu kenikmatan yang paling besar orang nyata nikmat iman jeung Islam orang dijadikan umat kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina hadis digambarkan bu, jang pipih di hadis teh orang Yahudi cenanya berang teh ti jam genap sampai jam sebera genap deui. Orang Yahudi digawe cenanya ti jam genap sampai ka jam 12. Buruhna teh 100.000. Orang Nasrani ti jam 1 sampai jam 4 buruhna 100.000. Umat Muhammad ti jam 5 ka jam 6 buruhna 100.000. Tah matak dina hadis teh kitu. Jadi saeutik umat Muhammad di pekerjaanana tapi buruhanana melebihi Yahudi jeung Nasrani. Sok Yahudi jam genap 7, 8, 9, 10, 11, 12. Seberapa jam? Genap jam. Nasrani 1, 2, 3, 4. Seberapa jam? 4 jam. Umat Muhammad Islam seberapa? Jam 5 jam? Seberapa jam? Tapi buruhanana panggedena umat Nabi Muhammad. Bahkan nupang heulana asup ka surga teh umat Nabi Muhammad taknya kurang dinaon disyukurankeun begitu hudang teh alhamdulillah iladi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kitu tapan nya ieu keistimewaanana nya tos do limin inakum saya kosna aranjeun hei ahli Mekah wa ma taburuna sareng perkara anu ibadahan aranjeun ngan perkara min dunilahi tisaina tah jalma nu ngibadahan saya ti Allah jeung nu diibadahan hana teh hasobu jahannam eta teh bakal jadi suluh neraka jahat wa quduhan nasual roh suluh nak naon naraka teh naon nyaeta jalma jeung batu matak ibu cenah nu di alam dunya mah cenah lain naon bebohongan cenah ge kembangna cenah
Kada lupa nama cenah hideung jeung ieu nama. Ah, di mana ieu nama cacak kub kembangna nya. Urangnya geus naon? Geus panas coba-coba soknya baca dina ya narukuni barda wa salaman cabak we seuneu ku urang teh nya cik tutung moal tutung deui tutung tong coba-coba nya tah eta teh naon neraka mah suluhna teh naon nya eta jeuleuk tah jalma anu ahli Mekah anu ngibadahan kana patekong jeung nu dibadahana patekongna na teh bakal jadi suluh jahan antum laha waridun anjeun teh bakal naon arasup kana neraka jahan naudzubillah ibu. Laukana ulai ayatam ma waraduha lamun teh mah aya patekong-patekong disembah teh nya anu 360 teh nungku Nabi naon Ibrahim na dicacar teh nya dicacar sanggeus dicacar naon kampakna digantelkeun dinu naon Bang Badag nah ditanya ku naon nah sacena cek ieu teh cek rajana tung nu naon pangeran kuring nu ieu teh kan gitunya ta aya nu comel ini patan cenah nu ieu teh teh heula geus pan nya yad guru yukolu Ibrahim cenah ngaran teh Ibrahim oh Ibrahim panggil Ibrahim mana cenah ngajar sanes cenah kuring tuh nu gedena tanyakeun nya cenah ka mana ka nu gede mun bener mah cenah Syiah tata naon nu disembah ku Syiah ngomong mah nya mun bae Ibrahim teh bae nyeukeuteuk meureun aing geus bunyi naon patekong di naon disembah bari mana ge naon bae teu bisa naon-naon teu becus naon-naon nya matak Ibrahim teu bisa dina jaumal jajah teu bisa eta teh di antawisna Ibrahim teh ngabohong kitu ka katiluna teh Ibrahim teh ngabohong teh Siti Saroh istrina dipikabogoh ku raja da wah geulisna Siti Saroh mah ibu disebutna teh naon bibina teu sanggup nah tu kana ka ditu cenah ka Musa kalamulah ta eta teh naon lamun teh bener nya aranjeun jeung anu diibadahan ku aranjeun saeun di Allah ta lamun teh lamun bener teh anu diibadahan ku marana teh nya patekong teh naon nya pangeran nya maka naon moal rasup kana neraka laya dulu yang pau atuh da nya ayo nya jahiliyah mah kitu buka pungkur teh arayeuna kade bisinya aya di yeuji tempat ibarat mah aya anu lah ibu geus zaman modern ayeuna mah ibu riwalti urang kana daratang teh ka ajengan anu maraca kitab nu barisan katingali kasolehanana nya ngitaeun menta petunjuk kumaha hirup teh abi teh kitu lamun teh mah susah kumaha ieu ajengan dan atal sok lah nuhitan insya Allah ibu ku bangsa jangan bangsa iya tanya ulama bakal dituduhkan nah mister iya nya mister tejamana naudzubillahnya geru zaman orang bayar itu macam nanya kalau itu ke Gunung Kromong kayak gitu naona naudzubillah min dalik laukan haulai ahliyata mawarduha kulun wakulun sareng masing-masing nu ibadah jeng nu diibadaha nana teh piha kho lidun dina janam teh barilang ay baho selin mulubun mabu mua ayat naona mua ayat tungtungan nana kusik numpukna tidio nepi kata sik malaya ayat tungtungan ayat sok bisi pajarkan bohong bilang ku ibu lah hayang nyaho naon hayang nyaho tungtungna kesik ti dia nu naon ngaguncukna mika tasik jang pipih aya tunggu aya ai holidun mah naon teu aya tungtungan holidun lahum piha japir tetep eta jama-jama atanapi naon nu ngibadahan teh nya di neraka jahanam teh japir sorang sorang ngabagi sorang naon
dah nyeri atunya. La yamutu piha wala ya ya dina surat naon tanya. La yamutu jalma la yamutu teu maot piha dina neraka wala ya ya ta'wilna wala ya teh ai hayatan napiatan tegesna hirup anu mang terus teh dijieun geus renghek waloh teh jieun deui kocak deui. Jengi kanyengi deui nya ngarasakeun ka nyeri dicieum dinaon geus renghek deui dijieun deui ku Allah naudzubillahi min dalik teras kitu we nya nah dinaon Japir la yasmauna teu ngadenge eta jalma nu ibadankan salian ti Allah teh kanaon da ngagolakna neraka jahanam ge geus naon. Mangga dina hadis aya jang pipih cenah di mana ngadenge anu salat bum. Ini hadis eta teh cenah apa para sahabat kang ini. Allahu wa rasulamu Allah jeung rasulna eta teh batu cenah bu nulungsur cenanya kana ka jahanam karek nepi dina jahanam teh 70 tahun. Ah, kumaha jerona nya panjang jahanam dina ujian min dalik. Kalalib kalalib dina ieu teh nya cucuk-cucuk jeung ieu teh. Ah, naudzubillah min dalik Gusti. Tah nya keun lah eta mah keur jalma-jalma nu nyembah nu ngibadahan ka salian ti Allah. Kuma urang ta ieu mudah-mudahan kalebetkeun. Innal ladzina sabaqat sahum jama-jama nu mayunan. Laum ka jama'na minna kami alusna kana kasayan. Ulaika itu jama-jama pi anatina itu janam teh mubadun ditebihkeun mata kudu jadi jama sarara sae. Puasa teu bu ayeuna insyaallah nya layagung teh kan kamari kujang dede diterangkan wal fajri wal yalin asyri Allah sumpah kupajar pajar awal rayagung ing 10 sok ajarnya ulah bae naon beuteung ti usian we hayo we nya mentak naon beuteung mah ibaratna mah naon carang karun tak segera asup jeung beunya bener aya goreng lauk asup goreng tarasi lebet chicken tuluy naon ah segala asup untung sia teu naon teu protes ieu mah naon nya tak tah teh kaiji matak dina urang teh ngajar diajarannya sunah disunatkeun maka sakalian-sakalian tenan keur nu rek kurban ka de bu teu kenging nekeukan kuku jeung nyukur rambut nah sok bisi teh mah ibu ayeuna ti ayeuna oge ti kaping kamar hiji teh bisi rek rek takbir mangga dina kitab takrib mah kitab pikih-pikih mah takbir teh disunatkeun teh dina subuhan kaping salapan yauma arpah dina tamil gopilin mah disunatkeun para tabiin cenah mangga rek ti kaping hiji ge mangga seueurkeun takbir tahmid tasbih seueurkeun sedekah ieu teh poean anu agung lah pantes ke urang teh nya belajar kantenan kemah dina naon dalapan salapan mah ulah bae naon ngelepus wudud atuh kang toh ye gade mangga mah nya kade naon diajar naon diajar puasa nya ngosongan beuteung nya ke nelep ka 10 poe mah nya matak teu payu euy bala-bala jeung ieu euy teteh paruhasa nempi keun bae nya di mana we Allah mahnya entenana nu penting urang diajar ngalaksanakeun naon ngalaksanakeun pasunatan sabab dina hadis sajalma anu ngaksakeun pasunatan boh sunat salatna puasana di mana aya kabingung kasusah bakal cepat ku Allah ditulungan
hadis kunci bu eta teh bakal ieu sora jang pipi ieu teh ieu sok daek puasa jang pipi teh kebeneran naon teu boga keur meuri naon aya tanah eta deket imahna ieu deuk dijual majerit insyaallah wagilu ku Allah ditulungan mata kening kapungkur mah nya naon kapungkur kolot-kolot bareto naringalkeun harta teh daek perihkeun teh wujudna da rek didahar teh inget kasaha inget ka anak we teuing budak ayeuna mah dagaraya budak ayeuna mah tuh nya budak ayeuna mah oh budak ayeuna mah nya komong disarelpi ayeuna mah nya nit ka ieu teh nya ka ape ka ieu bener nya ti kitu makan gitu. Bener ayeuna mah ih matak kolot-kolot bareto mah nya ya bener nya naringalkeun ya minimal mah nya sawah urang ya, budak ayeuna mah dan nya beda gaya hidupna jeung bibi. Beda deui we da kana mah. Geus beda ayeuna. Beda hidup beda kana mah tak lamun teu ieu teh naon. Jadi gaya nit ka ieu jeung bebaturan jeung naon jeung CS teman nya. Dan indungna mana. Ngarame teh nya kesang wot kesang nya budak nama naon. Di selfie ke aduh si Neng cek indung nanti aduh Allahu Akbar lah tak nah, gitunya yang beh lah yes ah. Ah mana ya teh tak jadi dijauhkan tina naon tina api neraka jama-jama nusarara lah yas mauna hasisaha eta jama-jama saya mah mual ngadenge kana sora na jahan mual nu aya teh kenikmatan we nya kaya kantenan lamun dina terakhirna puncakna ahli surga jang pi geus ningali zat Allah subhanahu matak penta tuh urang teh ka Allah teh nya tiap salat teh Allah muarzukna ladatan nadri ila wajikal karimi wasauko ila likoik ya Allah ridian abdi teh ningali dat gusti jeung kapelet tepang sareng saha sareng gusti matak jalma nu saleh di mana negering nya kadang kala sok nung diubaran ah meureun eta teh geus ilapat naon hayang tepang jeung saha jeung dat Allah malaikat geus naon geus nyamper kadang kalanya serentak sok naon lamun dibere ente naon diubaran teh nya sok dieukeun hayang wagil naon hayang bagup tepang jeung saha jeung dat Allah subhanahu ngan padah urang teu naon teu a teu apa kadanya urang teu kenging naon teu kenging ngahinakeun pela jalma ieu mah hina walau alam masalah kasolehan ka ieu mah Allah nu saha ninga kadangkala aya jalma anu nya hina pandangan urang tapi pandangan Allah naon mulia ieu hendak teu kenging eden ya jadi teu moal-moal naon moal ngade ngadenge wahum fi mashtahat angpusuhum khalidun ta eta ahli naon ahli jalma-jalma anu sae teh dina naon dina perkara anu mikapalai diri-diri na, tina pirang-pirang nikmat so dina ieu ningan-ningan naon tran tujuh geuna aya buah hargana sabaraha samiliar sabaraha meningkat diusapan di ieu nya eta ni buahna teh taeunana orang-orang luar negeri meningkat orang teh kabita we nya meuli mah da ieu da dina gambarnya bohong jeung benerna mah ah teh meureun nyawe meureun harga teh cenah di ieuan di pencetan teh buah teh dikitu-kitu wah harga teu tangke mah yang pipih bakal urang bakal ieu teh mudah-mudahan we urang nya sing naon sing dasupkeun naon kana surgana Allah anu naon anu
menang kanikmatan urang cicing dina pirang-pirang nikmat al jeng moal kakeunaan ku kasedih anu ageung moal nyaeta geus agung teh nyaeta lebetna kana api neraka moal dijauhkeun bu nya da mudahan hayang naon tah urang mah teu kabeuli euy eta teh naon anu baru beureum teh naon enggak nu di tanaan teh naon. Oh, apel naon Amerika cenanya. Ke Amerika teh kabeuli. Ah, kemah tah. Mudah-mudahan we nya. Kop. Ibu ieu hayang naon nya. Cek ibu ieu ah eta teh cenah musti hayang naon, hayang apel nu ieu. Moal capek di surga mah. Apel teh ngarompoyok kitu datang. Oh, hayang naon inuman anu ieu. Bari emuna teu ngepok datang, hayang naon susu anu naon cenah susu ieu nu eta nana datang jang bih tinggal ieu. Moal aya capek, dari capek mah di naon? Di dunya, adunya daru ta'ab cenah ceuk keterangan dunya teh tempat kacape. Mata bisi aya jelema ngomong jelema beunghar naon senang bohong bu eta teh. Sarua capek da. Dina nas dina eta teh adunya daru ta'ab. Dunia teh tempat naon? Kacapean. Iya, matak adunya majruatul dunia teh tempat pepe kan. Adunya daru ta'ab tempat kacap sok. Salah nu beunghar mana? Si engko anu esa tah sing anu sieun teh. Anu sudi job nya beunghar sagala kablepan manehna teh ah ka mana ka ditu ka dieu nah teh capek sarua tuh nyatak oh bohong lah iwalti naon urang naon kacapean disaran ku kaimanan mah jadi leungit nya sok bener nya Nur nya ngalanya melak bonteng Nur isuk-isuk eteun papanasan yang ieu nya di dasaran da eta teh ibadahnya jadi naon jadi ngeunah alhamdulillah ladang capek teh geuning bisa mere naon budak nyakolakeun budak kacape teh naon da aya naon aya urang dasarkeun rasa urang ibadah ka Allah subhanahu nikmat we urang teh nya. Dahar jeung naon sama guang oge da nya. Da urang naon dasarna komo lamun jeung nu ngeunah mah nya. Kitu karasa urang teh. Heeh, tah ieu. Bakal nikmat geus di alam akhirat mah jalma-jalma nu sae mah kitu bakal nikmatan dina nikmat Allah barina langgeng moal aya ka kaget mah aya ka sedih nyaeta anu kagaget kasedih anu gede nyaeta asupna moal bahkan naon wataqalhumul malaika nepangan kaeta naon jalma anu sae teh malai bari ngomong hada yang kumul ladi kuntum tur nah ieu teh cenah poean anu dicawiskeun aranjeun teh nu dijanjikeun tah geuni pek ladang naon ladang lumpang ti ditu ti kalernya maros teh naon ti ditutu ti ujung naon leuwih saeng ka dieu ka mana ka picung mah tah marosna yeuh nya dihapus lumpangna ti ditu ka dieu teh nya bakal naon geuning rek inditna teh mana budak cenah keur mi teh naon 2000 we lah keur naon keur ka mangaosan ngasupan ieu bakal digentian ku Allah nya digentian ku Allah. Nah, capeknya ke dan kangen hayang nama asar teh naon bu teman-teman semua cicingnya ngaruna bari nempo naon di harap pipi tuangan ngena ya naon di geroan baik kulti mana ti al ihwan ibu nong ngaraji ngaraji jadinya nah ta ladang orang nyisihkan waktu karena kasayan ke pek tah sok kahayang maneh teh naon sok ninimatan maraneh teh tah ieu nu dijanjikeun ku Allah bareto teh tah kitunya nyalah panjang cekapnya bu persiapan keur ieu paruasa ibunya nah
Untuklah mudah-mudahan orang kade ibu ibadah kantenan bulan ayina dunia haramkan salah sawios bulan anu dimulyakan satu dul kodah dul hijah muharom usian orang saya ku perkara anu sara raenya mudah-mudahan we orang naon nya bulan ieu teh jang sababiah urang ningkatna kaimanan katakwaan oge kenging naon kengingna persaksian sabab ke bulan teh sami bumi di tempat bakal jang saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ah kakirangan kalungguhan punten jang bi ah oh geus ajamnya tos lah ID ikeun bisi gunung da ieu naon berlating cenapan persiapan naon kanggo bu ngobuka bisi can ngalodeh can iya nya kekerangan kekalungkongan orang tuh pengusahaan alhamdulillah sang alim majis alhamdulillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa Al-Quran dinak